Assalamualaikum Bray-Bray CSK. Ayeuna arurang dek ngalanjutkeun part 2 na nyaeta dek nyebutkeun ngaran-ngaran daerah di Pasundaan jeung plesetana. Contohna Cihamplas, cintaku hampa tak terbalas. Cikoneng, cintaku hanya untuk Neng. Cikalong, cintaku kelar tapi bohong. NANI? Cisurupan, cintaku sulit untuk dirimu yang mapan. Cihampelas, cintaku hampa tak terbalas. NANI? Cisalah, cintaku rasa sebelah. Bruh. Cihanyuang, cinta harus berjuang. Cisaranten, cintana sesa rieuteuna unggal dinten. Cisompet, cintaku selalu terpepet. Tegal gede, terlalu galau, tinggalkeun age. Cicendol, cintaku kuncen kota dodol. Tarogong, cinta randa nunges boy. Cileksa, cintaku lekat cara ipak. Cikajang, cintaku kekal dan panjang. Sombong amat. Haruman, hanya rupiah yang buat dia nyaman. Cimari, cintaku memaksakan diri. Nope. Cikapayang, cinta kamu pisan sayang. Samarang, sangat rindu tapi dilarang. Cikutra, cintaku tak direstui orang tua. Ranca buaya, randa cantik, buahnya berbahaya. Ranca belut, randa cantik, salut. NANI? Cikedung, cinta ketemu terus nyandung. Sombong amat. Garut, galau berlarut-larut. Cikonang, cintaku kojor pas mantan ngonang. Cibatok, cintaku barbar. Cisandaan, cintaku santai, damai dan nyaman. Bruh. Cipaganti, cintaku padamu takkan terganti. Cimanuk, cintaku menangani. Depok, demplon jeung montok. Babakan Tamiang, babarawakan cinta ke suamiku. Jadi kumaha barudak ngaran-ngaran plesetan daerah di daerah Garut.
kan aralus. Coba tuliskan di kolom komentar kumaraneh anu acan kasebutkeun ku urang. Tong poho di like, komen jeung subscribe.